Ternyata praktis pak. Itunya saha nu bade ngahawalkeun. Tang kite ku abdi teh ila hadrati Zainal Mustofa. Gitu. Al-Fatihah, lu maca Fatihah. Tong Fatihah ada eta mah. Hirup kene. Aneh mah. Tang kite nu naon nu maca hadiahna hadrohna teh surat nu maca Fatihah teh. Tuh, kabayan cek muhadir nanti misalkan 1000-2000 jalmi berarti Fatihah di 2000 jalmi kacidat sahang naita kuburan kolot urangnya. Nah itu enjing nengnya di dia angkat kan itu pada isa tong wakat salik tuang gelah wak isu terek mencit sapi ujung doma gitu khusus yang nu maca Fatihah gitu nya jadi taruhan heula tak aja duit di amplop teh eta jang daging sapi jadi bejakeun mah harunya jamaah teh indukannya jadi maca Fatihah teh ari warakna pas sare gitu jadi tibra husu gitu nah taruhan heula terus taruhan langsung calik di majelis gitu nya. Nah, terus urang ngadoa sasarengan kami sepuh-sepuh urang. Alhamdulillah seueur nu ngiringan haol teu ditarget ceuk kudu sekian-sekian teu poko ana masa ikhlasna. Kitu tanya, tah atawa teh ge bade anjeunna dewakeun we lah nu bade ngiringan. Tah kitu nyeneng nya nu ngaosa bae Kang Ustaz hadiri teras Habib para habaib, teras Ustaz Cece, Ustaz Ahmad, Ustaz Syarif. Ustaz Syarif seorang lah. Nah itu paling para sepuh salayana anjir nama baju ayah jadwal lebih gitu. Oke paling gak pangersa Kang Ustaz Ahmad mah malam Senin Payun. Nah itu paling para sepuh salayananya pokoknya mah aku tunggu kalian pada waktunya oke. Oke nah gitu nyanya urang sawer usok lin supaya bersih hati kena ya priyote mita naon mita kudu getol nyeseuhan itu seseh banget kita nah gitu nya sok meng lah urang sawer oh urang solawatan اللهم صل وسلم وبارك عليه رحمن يا